berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian, sakit-sakit ke ngajuru, susah-susah ke ngajuru, 40 poek kemudian malah nawaran. Nawaran. Apa kira teh nyeri ngaluarkeun orok teh nyeri? Nepi ka kaluar darah disebut nage setengah maot ngaluarkeun orok teh bener teh saking kuripu atuh rek teu ripu kumaha nu kaluar 3 kilo mau asup mau ukur 3 on berdus tong sering budak pas dengar kisah. Tapi teka rasa penderitaan sedang melahirkan teka rasa nyeri nang ngaluarkeun orok 40 hari kemudian tawara. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Wa ba'du ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Warahmanul kudusul ba'ithul muqtadir, Rabbi syahli sadri wa yasirli amri, wahlul uqadatan min lisani yaqtahu qawli, subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Kapayunun al-mukarram wal-muhtaram, para alimil ulama, sadayana para asatid miwah para asatidah, dikawit nu anom dugi kanu sepuh, anu kuji simkuring sangat-sangat tipi hormat, kurang bantos doa, mudah-mudahan guru-guru urang sadayana marantena ku Allah. Mugi-mugi sing ditambih-tambih barokah tur manfaat ilmuna, sing dijembarkeun milik sinareng rezekina, disoleh-solehahkeun putra-putrina, husnul khatimah dina wafatna. Kapayunan aparatur pemerintahan dikawit atasan dugi kabawahan, jajaran panitia penyelenggara, ibu-ibu bapak-bapak, sekakantun para pemuda-pemudi sadayana, allazi rahimakumullah. Ngalangkungan kudrat iradat Allah, alhamdulillah dina ieu wengi kurang sarerea dikersakeun ngariung mumpulung bongkok ngaronyok tur hempak merbayaksa dina raraga ngagungkeun kana dilahirkeunana jungjunan urang sarerea Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngajadikeun identitas kumpul ngariung hempak merbayaksa urang sarerea di ieu tempat tawis ciri ngaraos bingah kuayana lahirna Kangjeng Nabi. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kalawan wasilah ieu riungan singa jantenkeun sababiah cukang lantaran urang sarerea ku Allah
sing kagolongkeun jalmi-jalmi anu meunangkeun hayatan thayyibah. Amin. Sarerea mudah-mudahan istiqomah dina ibadah, digampangkeun milik rezeki anu barokah. Putra-putri urang sadayana saroleh saleha, sing dikersakeun tiasa angkat ka kota Mekah. Dina nalika maut mudah-mudahan urang sarerea husnul khatimah, jaga di alam akhirat, sing menangkeun kana rahmat jeung syafaat ya robbal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala sadayana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sakali maca salawat ka Kangjeng Nabi dibarengan kumanah anu ikhlas, insyaallah Allah ngalungsurkeun 10 rahmat. 10 kali urang maca salawat ka Kangjeng Nabi, Allah bakal ngalungsurkeun 100 rahmat. 100 kali urang maca salawat ka Kangjeng Nabi, Allah bakal ngalungsurkeun 1000 rahmat. Ketika lisan urang mampu maca salawat ka Kangjeng Nabi alfamarroh alias 1000 balikan, layamutu hatta yubasyiro lahu bil jannah. Moal waka di maut keun eta si jalma, terkecuali mautna bakal menangkeun pangbubungah surga. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Kuhana sakitu dulur, sing daek maca so, sing getol maca so, sing resep maca so, isuk-isuk solawat pabeberang, paso sore, tipeti, sare. Ngan sameme sare maca heula insya siap ngupingkeun ceramah, siap ridho ikhlas sajam lilana, siap 2 jam, siap 3 jam, siap alhamdulillah. Berarti urang dieu mah sarerea ahlina ngawadul. Karena masalah ngaji mah ulah harganing 2 jam 3 jam dibere sajam gelilakna geus teu pararuguh katempona, bener teu? Nunang ngunyar aya, nunang tung aya, nuhu ai aya, nuhu lempangan
Tapi tongke entong salempang urang diukna di majlis taklim dalam rangka milariail ilmu lilakna mengukur saja insyaallah ganjaranana leuwih loba leuwih halus tinimang ganjaran ngamerdekakeun 1000 abid. Alhamdulillah. Ketika soca ibu jeung bapak neuteuh kana pamun teu kiai deudeuh memeut sejatak din kana ilmuna insyaallah ganjaranana bakal leuwih alus leuwih loba tinimang ganjaran nyodakohkeun kuda 1000 siki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Boga urang dieu kuda di imah 1000 siki. Boga itu paingan kicep nak kicep palangsa jeng nadai kana masalah sodakoh maulah harganing 1000 kuda dipenta 1000 perak ke hese sengkomu ayunate usum muluda isim kuring sakapeng sokarunya kapanitia mengayakan acara seperti kieu. Nah make karunya atupan meureun kikian teu cukup dana saeutik bener teu sound system kudu dibayar panggungnya kudu dibayar nukori kudu dibayar mu balik kudu di salempang jeung hariwang eta panitia sok sieun acara muludan kelaksana tungtung nama eta si panitia juru turun kaburuan aprak-aprakan kaungal imah bari mamawa buku biwirna teureun-eureun ngecebrek mulut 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 buara de muludan celengkeun ka aya nu ngomong muludan sanes panitia sumuhun sahamu balik nu diondangna nguping wartos makiai cepot muda di Sukabumi oh jerot 2000 perak bari angel ning yang sakali mangsa aya panitia ngajakan ulin karaguna maksud tujuan rek nempo mon pi ongkosen saurangna 200.000 ih teu basa-basi teu panca kaki duit 200.000 harita keneh dikorbankeun alias dikaluarkeun jang nempo monyet jang nempo monyet jang nempo monyet nempo monyet 200.000 teu nyaah-nyaah nempo kiai mah nu kasep mungkukur 2000 bari angel weh weh kasepan monyet kasepan kiai hah menyebut kasepan monyet berarti dulurna tapi tongkeng-tong salempang jisim kuring ngadoa ka Allah Ta'ala mudah-mudahan ya Allah naon rupi pengorbanan ibu jeung bapak urang dia khususna baik hartana tanaga katut emutanana demi mengsukseskan ia acara senantiasa sing ditampi ku Allah sing dibalas ku Allah dengan balasan anu kalintang seurna barokahna sing karasa ayeuna di dunia
manfaatna sing kasampur jaga di alam akhirat. Ya Robbal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahna euy. Katempo masih kene aya nu ngudut nya. Sing barang. Ngarah urang sarerea meunang rahmat di Gusti Allah. Amin. Amin. Coba jawab. Allah. Ya. Allah. Ridho. Ridho. Ikhlas. Ikhlas. Teu kapaksa. Siap kompak? Siap. Siap bareng? Siap. Leungeun ngeupeul eureun mun meber kene ulah waka eureun siap? Siap. Awas ngawadul. Bismillahirrahmanirrahim. Ripuh dihaza sugane aya nu maot genahan ke mantep ke nikmat ke ripuh ke ungap ke nuripuh kira-kira saha kiai kembali nu ungap kira-kira saha kiai alhamdulillah. Sajun kiai maripuh ge eungap ge da insyaallah kiai mah bakal menang amal ngerahkeun amplop kula sok ngahina ka urang emang beungeut urang kos kotak amal kitu ngahina insyaallah uing mah teu dibere amplop ge ridho alhamdulillah. Nganu penting mah urang dia bil khusus panitia kaji simpuring meredu doa ngerakeun duit ulah pikituan ah bo pak doakeun ji simpuringnya sing sehat sing panjang umur sing dikersakeun gampang milik rezeki. Da percuma umur panjang milik rezeki loba ari awak teu cageur mah jangna nahaon moal bisa dinikmati bener teu? Percuma boga pamajikan geulis ari urang bobogaan leuleus mah. Sangsara. Mudah-mudahan sarerea sing sehatnya sing digampangkeun milik rezeki ya Robbal.
panjang umur bari daek ibadah ka Gusti Allah. Lanjut. Teruskeun. Madal ladzi yuqridu Allah qardan hasanan sing saha wae jalmana nu nginjeumkeun alias ngahutangkeun ka Gusti. Maksudna nginjeumkeun ngahutangkeun ka Gusti Allah teh bi anfaqo malahu fi sabilillah, daek ngainfakeun hartana di jalan Allah. Sodakoh keur memperingati mulut, sodakoh keur ngabangun masjid, madro pondok pasan, menyantuni anak yatim, membantu fakir dan miskin, membantu nenek-nenek pe. Qardan hasanah bari nginjeumkeunana teh ikhlas lillahi ta'ala. Fayudhaifahu lahu at'afan katsirah, maka Gusti Allah akan membalasnya, akan membayarnya dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin. Min ashrin ila aktari min sab'i mi'atin, minimal 10 lipat insyaallah kana leuwih loba tinimang 700 lipat, tergantung keikhlasan hati urang ketika ngaluarkeun sedekahna insyaallah. Insyaallah. Bu, Pak, cepot muda kasep teu? Kasep teu? Bogo teu ka uing? Atuh sarua uing geus teu. Pangapunten kesepuhan, jisim kuring bade ngalempengkeun heula lakop. Bilibisi urang dia uningana ka jisim kuring teh mung ukur ka ngalakopna, cepot muda ngarana. Pangapunten, pangapunten. Supados teu janten fitnah bade dilempengkeun heula, jenengan asli mah Haji Zain Rahmat Nur Khalid. Gaduh lakob cepot muda, lain cari sensasi, lain hayang kapuji, ieu mah ngan saala kadar singkatan. Tina naon cenah kiai singkatan cepot muda teh? Daya sanes ce na ceramah, pe nya penyegaran, o nya orang, te nya taat. Muda nage sarua singkatan M nya mengedepankan, U nya ureyan, D nya dalil, A nya agama. Jadi cepot muda jisim kuring sebatas singkatan ceramah plus penyegaran, biar orang-orang tararahat ka Gusti Allah, ngawarok ka Gusti Allah, sarariun ku Gusti Allah. Insya Allah, jeung insya Allah ieu ceramah moal ngetan, moal ngidul, moal ngulon, moal kaitu, moal kadieu, rek lempeng mengedepankan ureyan dalil-dalil agama, namun anu pastina sesuai jeung kamampuan uring nyalira insya Allah. Insya Allah. Doa nati sadayana, mudah-mudahan ieu ceramah sing dibarengan ku taufik hidayah Allah. Amin. Hikmahna nuasana kedul, muga-muga sing jadi daekan. Amin atuh. Berpaling dariku. Nuasana koret, muga-muga sing jadi berehan. Nutara ka masjid, muga-muga sing daekan masjid. Ya Robbal. Nuasana tukang maksiat, mudah-mudahan sing pinah kana taat. Nuasana takabur, muga-muga sing jadi syukur. Nuasana haram jadah, mudah-mudahan sing daek ibadah. Ya Robbal. Ulah aya paribahasa kieu.
padodan, bodot padodan, cemimin. Saya cemimin. Sorry min. Naik taksi kahujanan, mulodan, ayo mulodan, cemimin. Ngan kasalaki angger ngalawan. Aya di dia awe nusok ngalawan kasalaki na ya. Nusok molotot aya. Nusok cerewet bawel aya. Loba. Numana. Percuma salat kau kerjakan. Percuma wiridan kau bacakan. Kalau sama suami ngalawan, apalagi sampai melototan. Alah, tapi insya Allah di dia masaroleha ya robbal. Kaciripan ari perempuan sarolehah mah dararaek make tiung alhamdulillah. Komo tiung nanungus lalu nasmah. Paguh dipake nak jeng pantes katingali na alhamdulillah. Nucan lunas mah katempok dipake na gerada nyengsal. Tegening lobar udah omegen tuh. Ya Allah, ya Rabbana. Padodan, odot, padodan, Kang Dayat. Ayah Kang Dayat. Soriat. Endog puyuh di korangan, mulodan, ayo mulodan, Kang Dayat. Sholat subuh kaberang. Sholat subuh kaberang. Salah kisah. Pak, wujud daripada mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yu urang mutabaah kamantena insya, urang turut tumut ka anjeuna insya. Hikmah ngawaro ka Kangjeng Nabi, turut tumut ka Kangjeng Nabi, mampu membudayakan sunah-sunah Kangjeng Nabi, insya Allah urang sarerea bakal meraih pirang-pirang kauntungan. Amin. Ya Rabbal. Dina suratul Imran ayat 31 mun telepat, kira-kira ieu aos kentong ayat Qur'anna? Kori kentong. Korina nu biasa nu sedang apa nu luar biasa? Wani piro. Kul ing kul. Wa yaghfir lana.
ente? Mantap tak? Gua gitu lah. Zayenul Quran bi aswatiku. Kiki tuan teh lain hayang kapuji, lain cari sensasi, tapi atas dasar dititah ku Kangjeng Nabi. Saur Kangjeng Nabi, pe hiasan Al-Qur'an ku sora anu geunaheun alhamdulillah. Nikmat pan. Komo bari jeung diuk mah nikmat pisan. Cangkeul ka beneran nih. Ya Allah, ya Robana ngan kadewe leuleuwihun mentang-mentang bisa kori. Naon we di kori ikut. Jadi kadinya nyari kari keur viral eta teh. Aduh punten-punten lain nyinir ngabejaan we situasi dingin seperti ini bari kaayaan tengah malam dibere cai herang bari jeung tiis katempona asap teuna sorup cik baru dak santri mah heueuh. Nu pantas kira-kira naon? Nah, tegeningnya, oh itu. Ya selamat memikirkan. Ya Allah ya Robana, mun kalau cai herang kesok ingat karena lagu India. Dolo China, China, China. Dolo China, China, China. Dolo China, China, China. Dolo China, China, China. Dolo Ciko Pihayang China. Tong diemprakan. Pan urang teu meureun keur meunang penderitaan. Siga nu bungah keur diemprakan. Ridho jisim guring ngaleut heula ridho. Ikhlas. Nyuhunkeun doa ti sadayana jisim guring bade ngaleut cai herang moga-moga salamet. Ya selamat menyaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Air herang adalah air yang amat sangat murah. Pangpang ditempokan rek ngeraya wenginuk. Lanjut. Teraskeun. Saura Allah dina Al-Qur'an kul. Kudu nyaritakeun ku anjeun Muhammad. Ieu teh ceuk barudak santri mah pilna pil amar dilalah alat tolap. Kul kudu caritakeun ku anjeun Muhammad. Kitab khususna ka kaum Quraisy umumna ka urang sarerea. Ingkuntum lamun ayah araranjeng kabeh tukipun Allah mika cinta ka Gusti Allah patami uni rek hideung rek beureum rek amis rek pait wayahna kudu ngawaro ka kami saur Kangjeng Nabi. Turut tumut ka Kangjeng Nabi, ngawaroh ka Kangjeng Nabi, mampu menghidupkan sunah-sunah Kangjeng Nabi. Insya Allah, kurang sarerea minimal bakal menangkeun dua kauntungan. Amin ya Robbal. Jelema lamun geus ngadenge kana kauntungan, insya Allah apapun penderitaan leungit kacape leungit kasusah leungit yang ada semangat, betul? Betul. Contoh we ayeuna. Ayeuna teh pan urang keur dihimpit dengan rasa kasieun gundah gulanah ku ayeuna wabah, bener teu?
virus corona turun-urun menjalar nepi ka ayeuna leres teu COVID-19 kokoro piduiteun keur jamaah anu COVID kokoro piduiteun naon we di COVID-keun ayeuna meuh kabengek-bengek di COVID-keun tah singkatna urang teh keur dihimpit dengan berbagai macam kasieun dengan berbagai macam kasusah kundah gulana tapi kulantaran nempo kana kauntungan nu bakal dibikeun ku Gusti Allah alhamdulillah urang sarerea mampu ngalangkahkeun dua sampean ngayunkeun dua panangan tidak takut dengan yang namanya corona tidak takut dengan COVID-19 yang kita harapkan adalah keuntungan ti Gusti Allah yang kita takutkan adalah Gusti Allah betul? Ngan ayo nama aneh jelema sieun keneh ku corona daripada ku Gusti Allah bener teu? Buktina beungeut mah di maskeran buuk mah kamana-mana bener teu? Naudzubillahi min Bo lamun jelema geus nempo kana kauntungan apapun penderitaan pasti leungit bener teu? Capena leungit tunuhna leungit leleusna leungit yang ada semangat contoh uing uing leleus atuh rek teu leleus kumaha bu ti mimiti tanggal hiji mulud nepi ka ayeuna beurang peuting ngaji teu eureun-eureun alhamdulillah leleus panonton hayang sare dulur leleus lemah letih lesu and leton ngan kulantaran sakedeung deui uing bakal meunangkeun kauntungan yakni bakal meunang dulur ah opan ku ayeuna kitu loba dulur meureun leleusna leungit capena leungit letihna leungit lemesna leungit sabab uing bakal meunang kauntung insya Allah berakit-rakit ke hulu berenang ke tepian sakit-sakit keur ngajuru susah-susah keur ngajuru 40 poe kemudian malah nawaran nawaran apa kira teh nyeri ngaluarkeun orok teh nyeri nepi ka kaluar darah disebut nage setengah maot ngaluarkeun orok teh bener teh saking kuripu atuh rek teu ripu kumaha nu kaluar 3 kilo mau asuk mau ukur tilu on berdus tong sering budak pas dengar kisah tapi teka rasa penderitaan sedang melahirkan teka rasa nyeri nang ngaluarkeun orok 40 hari kemudian tawara empat naon ya teh 40 hari kanan kiri boleh belakang silakan depan ya legit penderitaan anak yang ada semangat sabab yang diharapkan adalah kenikmatan jengka untung benar tak begitupun orang jauh di jug-jug anggang-anggang pasti diteang hujan pasti di payungan leueur pun pasti diiteukan bener teu? Daek kumpul babarengan ti mana-mana darah ratang daek kawujudkeun mutabaah ngawaruh ka Kangjeng Nabi naon sabab yang diharapkan kurang sarerea kauntungan ti Gusti Allah
pertama hikmah ngawarokah Kanjeng Nabi turun tumut ka Kanjeng Nabi urang sarerea yuhibbukumullah bakal dipika cintaku Gusti Allah bakal aya dina rahmatna Gusti Allah insya Allah lamun urang geus aya dina rahmatna Gusti Allah dipika cintaku Gusti Allah sekalipun situasi kondisi amat sangat mengerikan dengan adanya wabah corona insya Allah urang bakal disalametkeun ku anjeun amin ya robbal amin bo Nabiullah Ibrahim alaihi salam ku Allah kuraja Namrud diasupkeun kana gumpalan seuneu teu karasaeun panas sakuduna mah asup kana gumpalan seuneu panas tutung genghek bener teu tapi apa yang dirasakan Nabiullah Ibrahim alaihi salam malah menggigil kadinginan naon sabab sabab Nabiullah Ibrahim aya dina rahmat kanyaahna Gusti jelas nomor kedua hikmah mutabaah ka Kanjeng Nabi turut tumut ka Kanjeng Nabi insyaallah wa yaghfir lakum dzunubakum ieu dosa sok sanajan leuwih luhur tinimbang gunung leuwih lega tinimbang budak sagara dijamin bakal aya dina panghampurana Gusti jelema lamun geus meunangkeun kana panghampurana Gusti Allah dosa nu leutik nepi ka nu pangbadagna nu karasa jeung anu teu karasana dihampura ku Gusti Allah orang tersebut akan mendapatkan hayatan thayyibah kehidupan yang baik dunia bakal hasanah akhirat pun bakal hasanah hasanah di dunia maksud ngawujud cita-cita laksana kahayang teu kahalang hirup barokah bungah jauh tina kasusah papangih jeung untung jauh tina kabingung papangih jeung bagja jauh tina samsara kaharti teu jelas teu lamun geus kaharti bari jeung geus jelas urang ngeusan ieu ngaji apa geus kaharti loba-loba teuing ka olah kaharti teu henteu atuh komo ngaji hareupeun jeung jaman nu hese ngarti mah pusing dituluykeun ge alah keur masalah ngarti jeung teu ngarti mah urusan Gusti nu penting urang daek ngaji insya Allah ngali ka dia ieu tempo bo hasanah di dunia maksud ngawujud cita-cita laksana kahayang teu kahalang hirup barokah bunga jauh tina kasusah papang ijeng untung jauh tina kabingung hasanah di dunia jaga pun di alam akhirat orang tersebut bakal hasanah di akhirat bakal aya dina rahmat jeung ridona Gusti Allah salamet dina ba'ats salamet dina mahsyar salamet dina hisab salamet dina mizan salamet dina sirat salamet dina siksa neraka nepi ka pedus naon kaget nepi ka plus asup ka jero surga bigori hisabin wala adzabin tanpa dihisab tanpa disiksa dengan catatan dosa heula dihampura ku Gusti Allah bo mun tiama imah urang eta sampahna di mana-mana teu disapukeun kaca beleuwu pinuh ku kekebul teu dielapan tai kotok hayam dina teras meni teu daek bersihan tarojol wc mah pangersa tarojol wc mah bari rebok ku barang bawa
maksud tujuan eta kisah mah sajroning silaturahmi rek barang kirim kamu eta boga imah. Hei, pas ningali kayaan imah kotor, sampah di mana-mana, kaca beleuwuk pinuku ke kebul teu dilapan, tai kotok hayam berserakan di ditu jeung di dieu meuni teu daek meresihan. Kira-kira kisah mah daekeun asup moal? Jawab atuh. Daekeun asup moal? Daekeun diuk moal? Barang bawana tulus dibikeun moal? Moal harita kene kisah mah balik deui. Barang bawana dibawa deui. Teu tulus asupna, teu tulus diukna, teu tulus barang kirimna. Naon sabab kahijab alias kahalang ku pirang-pirang kokotor imah. Bener? Ari bersih mah imah na daekeun diuk dina korsi ge. Cangkeul. Aduh punten Pak RT ah. Ingat diuk teapan sok hayang ngopi. Surga yang kau janjikan, neraka yang kau berikan, kopi yang aku inginkan, terang yang kau berikan. Alam. Lanjut teruskan dosa jam dia ngajinya. Nah Andri wo kuma urang we da urang mah PGA pegawai gaji Allah buruhanana tidak menentu maka waktu ge aku mah urang insya begitupun awak urang ibu bapak lamun bobolodog pinuku dosa saban langkah teureun-eureun salah saban kepateureun-eureun tina maksiat saban paningali pinuh kulali ka Allah nu maha suci jelas naon maksud hese kana ngawujud cita-cita susah kana laksana kahayang teureun-eureun kahalang pelebah dia tong nyalahkeun Gusti Allah jelas Allah jeung Rasul mah Rohman jeung Rohim pengasih dan penyayang terhadap hamba-na nu kudu disalahkeun mah diri urang sorangan bongan dina awak urang bobolodog pinuh teuing ku kokotor dosa jelas? Jelas hayang dikobul pamaksudan hayang cita-cita hayang laksana insya ayo kurang bersihan heula dosa tobat ka Gusti Allah ngalangkungan mutamaah ngawaro ka Kangjeng Nabi ku taadakan kedua tanganku ke langit tinggi aduh gara-gara teu ngopi euy suaranya jadi awah ya. Jadi macet di corona ya. Balikan deh ya. Kutadahkan kedua tanganku ke langit tinggi. Mohon ampun padamu Tuhan pengasihku. Bener ari laguan nanya. Datang kopi alhamdulillah. Alhamdulillah. Hapuskanlah dosa dosa yang ku sengaja atau yang tak ku sengaja
tepuk tangan atuh. Nah, kapaksa eta mah. Ya Allah ya Robana, jisim kuring penting tadi ceramah di daerah Bogor. Jamaah loba antusiasna luar biasa, ngadenge uing nyanyi lain sebatas tepuk tangan nyawer naikeun. Bogor gitu loh. Dia dia mah ulah hargani nyawer tepuk tangan ni kudu dititah. Kopi ge kudu dipenta. Alah jisim kuring bunga hayang kopi kontan dibere alhamdulillah. Dan kekeh we di saki geureun bungah ieu iya hate mah keung. Keungna sok sieun buruhan teh dikurangan. Gara-gara dibere kopi amplop eueuh saware. Kepan ayeuna teh keur usum ayeuna teh potongan teh heueuh. Tiluhur mah sekian bantuan teh datang ka handapna mah sakieu. Teuing ka mana sawareng deui eta. Mata ieu ge keueuh. Sok sieun dibukakeun amplop eueuh sawareng. Tapi di dieu mah aman nya. Moal aya potongan nya. Moal dikurangan nya. Jeung undurna atuh. Alah ka mana we bisnis malah. Nu penting cair dekah. Lanjut. Teruskeun. Ayo urang mutabaah ngawaro ka Kangjeng Nabi. Ngarah salamet. Allah mikanya ka urang dibere awak-awak sampurna dibere akal-akal sampurna. Sangkan munang hidayah salamet di dunia salamet di akhirat diutus ku Allah utusanana Rasulullah sallallahu alaihi rahmatalil alamin. Alhamdulillah. Matak wayah nak singawaro kakang jeng Rasul, sing daek mutabah kakang jeng Rasul ngarah salamet dunia jelas. Wujud daripada mutabah kakang jeng Nabi ngawaro kakang jeng Nabi wayah nak sarerea sing dararaek ngaji insya osok ngaji urang dia maca Quran osok maca Yasin osok alhamdulillah insyaallah Al-Quran nuku urang ayeuna dibaca bari ikhlas lillahi ta'ala dibarengan jeng elmuna bener tajwidna bener makhrojna piyaumil kiamah Al-Quran tersebut bakal datang gesannya faatan alias tulungan urang sarerea amin ya robbal. Asal sing daek maca karena eta Al-Qur'an. Bo bil barakah urang ngaos yasinnya walau karena sayat dua ayat mudah-mudahan Allah ngampura karena dosa urang sarere amin. Tuluykeun sing ikhlas yasin. Lanjut. Innaka laminal mursalin. Mudah-mudahan Allah ngahampura kana dosa urang sarerea. Tuluykeun deui kul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah ngabul karena pemaksudan urang. Amin. Tuluykeun deui. Walaqad dzara'na li jahannam katsira. Nah, lain dulu ikut. Dibere kulhu apal yasinna rulu ikut ayat sejen ngahuleng. What happened? Kunaon poho? Poho? Lah lain poho teu nyaho ah. Ngadeng ayat nage kakara. Coba dulu ikut. Dulu aku cinta kepadamu, dulu aku memang cinta.
Aduh. Pelebah nyanyi masih make calang apa? Ya, ya, ya. Tapi kembali bararisa nyanyi tuh teuweuh nu nyara. Ngan sing salaladar urang mah umat Islam. Kana nyanyi boleh jadi bisa, ngan kana ngaji mah kudu leuwih bisa. Naon sabab kana ngaji kudu leuwih bisa? Sabab hiji ngarah caang. Ngarah naon cenah? Caang. Hayang caang hayang poe. Hayang caang hayang poe. Tah ulah jauh tina lampu. Ieu atuh. Apan ayana lampu ayana caang. Bener teu? Ayana caang panon pun bisa ningali. Bener teu? Lompang dina jalan anu rumpil pinu kucucuk. Batuk eta mah. Aja da batuk nage batuk duit. Lempang dina jalan anu rumpil pinuh ku cucuk pinuh ku rungkang pinuh ku batu nu sarareukeut, insya Allah bakal selamat nepi kana maksud jeung tujuan sabab dibarengan jeung caangna lampu. Betul? Sabalikna lamun jauh tina lampu tungtungna poe, gara-gara poe kula harganing lempang dina jalan anu rumpil dina jalan gede ge teu saeutik loba jalma anu cilaka ti soledad tea bener teu mincak nu kohok tea nepi ka lapuh misal bener teu sabab jauh tina caangna bo lamun ibu dangdan dina tempat anu poek bener moal ih nya atuh moal make lipen pinah kana irung make sifat hijrah kana tarang wadah kana sap elah tiung nyengsol kancing pasol lengkrah ditempo-tempo percis bebeging sawah bener teh? Ripuh ku poek maka teu di mana teu di mana kang ngaran-ngaran awewe identikna teh jang dangdangan bener teh? Ka pasar dangdan kondangan dangdan rek ngaji dangdan rek arisan dangdan kumpul-kumpul dangdan rek KWC waasna ripuh ku poek mah dangdan ge moal bener ku bo pentingnya dangdanan penting. Saking ku penting kana masalah dangdanan wanian molotot kasalaki menta duit jang beli lipen. Menta duit kasalaki jang beli minyak sengit jang beli wedak. Ngan rokaya lipen dipake wedak dipake minyak sengit dipake ternyata lain ngegenah sun salaki kalah ngegenah gentukang ojek. Ngegenah gentukang bener teh? Akur teh? Dipikir-pikir mahargaan keneh tukang ojek teh memang salah kini. Survei membuktikan. Rek naik ojek dangdan sataker kebek. Sagala ditrakeun baju ge nu pangalusna bener teh? Tapi yang harupa nu jadi salah kini mah ya Allah prihatin. Cileuh ngajengol. Leho nolol. Buuk ruwak ruwik jika mak lampir make daster pelebah kelek na bolok kutang talina pegat sabelah bari make paniti itu salah kita garetihan begitu di dia ayak iya kak era amit-amit tidak jauh tuh Allah hayang poek hayang caak hayang poek hayang caak ah ulah jauh tina lampu hei ulah jauh tina lampu ayana lampu ayana caak ibu ibu kati bapak bapak kati
Nu balik ati. Woi, mana woi? Ngaji candan panik. Bangki. Si herang kati. Kopi ge kati. Udut nama geni. Matak teka tinggal. Ripuh ku poek makan. Gara-gara poek, ayah beja ayah carita nepi ka salah asup ka kamar. Kalah ka kamar mitoha. Jeng eta mitoha teujreuk dinya. Dikitu kita kuminan tu cicing we deui. Oh, bisa kikiran poek teh da genah meureun. Enjoy eta teh. Anang geus lila lampu hurup. Mitoha ngarenyak penantunya kitu kene cek mitohana. Panyante lain maneh sarujang. Eta maminantuna kang langsung nyuksruk. Aduh, mah nyangkeun beung teukeun ti korok-korokeun bari disiksik ti kunyit-kunyit dicacar di walang-walang mangga teh ti ngabdi ngarumaos teu salah. Hampura, ma hampura, panyante lain ma, poro ma diajul gedangkeun ku abdi. Cek mitohana, ujang, nu kituan make dipikiran. Keun nges mangges ujang itung-itung ma sodakoh ka ujang. Ujang sodakoh ka ma bebas dunia akhirat jam lah. Ripuh ku poek makan. Demi Allah. Ripuh. Hayang caang, hayang poek. Nah, lamun hayang caang, wayahna pertama. Ulah jauh ti para kiai, ulah jauh ti para ajengan, ulah jauh ti para asatid, beh dituna ti para alimil ulama, sareng ti para habaib. Naon sabab ulah jauh ti kiai ti ustad beh dituna ti para alimil ulama? Karena mereka adalah lampu kenyangan urang sarereaka. Malaikat Jibril nyarios ka Kanjeng Nabi, ya Muhammad, al ulama hum suruju ummatika. Wahai Muhammad, para alimil ulama teh, kiai teh, ustad. Aduh, meni hesenya. Ulama, kiai, ustad, eta teh lampu kenyangan umat-umat anjeun. Amel, aya we saingan teh. Tapi bener jang teh manis jang. Bener budak ade yang ngabejaan anaya. Aduh, kakaraeun boga saingan euy. Aduh, usaha teh nu ngengklokan. Teh manis. Aduh, ampun, bari ngagidi kitu. Aduh, poho dieu euy. Nepi ka mana ngajina? Hah? Oh, teh manis sih. Mau waktu ku budaknya. Hei. Ulama. Ulama. Kiai. Ustaz. Eta teh lampu. Eta teh lampu kenyangan urang sarerea. Tubaliman Arabahu berbahagia pikeun ka jalma yang mengenali ulama, cinta ka ulama, mahabbah ka para ustaz, mahabbah ka para habaib. Alhamdulillah. Wal wailu liman ankarahum wa abghadahum, dan celaka besar bagi orang yang membenci dan yang mengingkari para alimil ulama. Nauzubillahi min. Sekomo jaman ayeuna mah ka kiai benci ka ulama ngewa, bahkan loba jalma anu tega maehanana. Nauzubillahi min. Amin. Muga-muga urang mah sindiraksanya. Amin. Lanjut. Cinta teu ka Kanjeng Nabi.
Cinta teu ka para alimil ulama. Nyaah teu ka ustaz. Nyaah naon? Hah, nyaah mere. Palingan kopi ge kudu dipenta. Nyaah nah nyaah mere pelebar resep-resep nitah ka ustaz teh. Rajaban buludan lumpat ka ustaz nitah pangajikeun ngawinkeun nyunatan lumpat ka ustaz nitah pangajikeun boga budak tilu seretkeun ka ustaz nitah di ajaran ngaji bener tuh nitah we jeung nitah lain sering mikir pinapsuan wae kamaotan lumpat na ka ustaz nitah pangurusankeun mayitna bener tuh. Rata-rata nguruskeun mayit teu di kampung teu di desa teu di kota ustaz. Ari kalah kuatnya merek. Bener tuh? Tegening bener cenah. Dan nguruskeun mayit teh ustaz. Coba sok. Nu ngamandian mayit ustaz, nu muntel mayit ustaz, nu nyolatan ustaz, jadi imam ustaz, nu ngagotong ustaz. Ah belegu yakin. Belegu eta ustaz ngagotong. Silahkan model gitu mah mereka dari kah ngamandian mayit ustaz, ngemuntel mayit ustaz, ngunyolatan ustaz, ngegali kubur ustaz. Astagfirullahaladzim ustaz ngegali kubur semakin malam semakin emosi yang ngaji. Ampun segala masalah main seret ke ustaz benar tuh. Mimpin tahlil kasaha ka ustaz kasurupan kasaha ngajuru kasaha pahagi pasohi ka ustaz nah. Wah bener emosi nah. Gerak ustaz ngurus kena ngajuru mana tehin nyebreng kah kah segala masalah main seret ka ustaz kaajengan ari kalakuannya ah mere hayang benghar teu milik rigi hayang bertambah teu hayang barokah teu sing daek parang bere kaajengan hey sing daek parang bere kaajengan dengikeun barang bere ka ustaz mah barang bere kaajengan mah barang bere ka guru mah pembalasanana leuwih loba leuwih loba tinimbang barang bere kanu jadi indung jeung bapa pasiha jalan urang doakeun guru urang mudah-mudahan nya mantena sing barokah sing tambih-tambih manfaat ilmuna dijembarkeun milik rezekina ya robbal. Oh, sing daek barang berek nak deh. Hei, barang berek ka ustad mah, barang berek ka ajengan mah, barang berek ka guru mah, dibales nak kugus ya Allah. Leuwih robok ini mang barang berek kanu jadi indung jeung bapa. Amin atuh. Angel. Nah ustaz make bisa kitu jawabanana jasa anu berbeda. Indung mah jeung bapa jasana mung ukur mampu mindahkeun ti alam rahim ka alam dunya. Alam pana, alam anu ayeuna aya corona bener teu? Ih eta corona nya. Cuwet teh ka. Ripuh. Nang keukeuh we nya Bang Haji Roma Irama mah sajroning corona teh jadi laku manehna mah. Lakukeun tong? Lakukeun tong? Nah we ratuh. Kengerian yang mencekam melanda segenap alam kala makhluk itu datang menyerang dan mematikan. Dia tak terlihat mata tak bisa diraba.
Terima kasih Pak RT, terima kasih. Oh, banyak trek nyawer. Kalau mau ngasih terima kasih orang teh. Oh gitu. Tak balik deh. Indung mah jeng bapak mah ngan salah kadar mampu mindahkan ti alam rahim ke alam dunia, alam panah, alam ruksa. Ari kiai mah, ajengan mah, ustaz mah mampu mindahkan ti alam dunia ke alam akhirat. Cing. Ari alam dunia jeng alam akhirat alusan mana? Oh, angel ngajawab deh. Alusan mana? Geus pernah kitu ka akhirat. Alah. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walal akhiratu khairul laka. Timbang alam dunia. Di dunia maka aya kahayang teh kudu diusahakeun heula. Bener teu? Hayang kopi kudu nyieun heula. Kudu meuli heula kopina. Duitna kudu diusahakeun heula, bener teu? Duh, pokona mah ribeuh. Jaga mah di alam akhirat, Bu, Pak. Jannatil kos bonter. Kopi. Enggak. Maksa ah enggak mau ah. Enggak, Bun. Ya Allah, ya Rabbana. Ngalalocor hanapeun surga pirang-pirang wahana. Hi, pirang-pirang wahana, Neng. Wahangan madu, ayah. Wahangan susu, ayah. Wahangan kopi, ayah. Moka cino, ayah. Kapal api, ayah. Masing-masing wahangan anak. Percaya ke? Angel. Bahkan minuman yang diharamkan di dunia kayak nih whisky, brandy, martini, Jennifer Manson, AO dan EE. Kema di akhirat jadi halal dari Allah efek samping. Bener tak? Di dunia mah bari diharamkeun teh mata ngamabokeun. Ulah harganing sagelas satetes kena kana leta urang. Asup kana tikorok cicingna jero beuteung apa yang terjadi. Alah. Gebleng. Lieur geuning kikian teh. Cek babaturanna sia teh kunaon? Ah, biasa we, Bos. Kunaon biasa teh? Lieur, Bos. Nginum leung sia teh. Heeh, Bos. Aduh. Lieur, Bos. Kulon mana ieu? Ya Allah, ya Rabbana. Deuh, di dunia masa tetes mata ngamabokeun. Pikiran sehat jadi bejat, ngomong teu para ruguh, lempang salayang soloyong koslang layangan pegatina talina naodo. Hei, baju dibuka dahareudang. Teu tanggung-tanggung dina dada gamar cap kalajengking. Leungeun katuhu oraina ga. Hanapun hujat tapak bisul.
keren gitu pikir tuan. Ah, ribuh di dunia malah. Hehehehehe. Di surga mah jaga ngalalocor pirang-pirang wahanganana. Alhamdulillah. Hayang itu hayang ya tetinggal nyiuk teh. Bener teh. Bahkan keur kaum lalaki paling saeutik pamajikan di surga 70 pamajikan. Buset. Bari alala kur kabeh. Hiji awewe 2 susuna. Coba eta 70 kali 2 sabaraha susu bedus? Geblek kanan kiri susu. Depan susu. Belakang ah susu pokona. Nikmat. Ampun, di dunia mah yang dua ge angel. Riweuh. Aduh, urang bisa maca Quran tisaha lamun mimiti lain jasa kiai. Bener teu? Nepi ka apal makhorijul hurufna, sifatul hurufna, panjang jeung pondokna, aksamul madina. Apa nepi ka wakokna jeung ngamimitianna maca Al-Qur'an tisaha lamun mimiti lain jasa kiai. Heh. Bisa salat dimimiti takbiratul ihram dugi ka awe salam. Apa syarat sahna sholat, apa rukuna sholat, apa pembatalan sholat ketika mampu menjauhi yang namanya pembatalan tisah lamun mimiti lain jasa kiai, bener tak? Hei hei ketika sieun ku Gusti Allah taub ilallah teu wani ngalaksanakeun kana maksiat, teu wani korupsi, teu wani mancongan galengan batur, teu wani ngurangan kana takran mun teh mah dikersakeun jadi tukang dagang, tisaha amun mimiti lain jasa kiai, bener teh? Pusing kan? Nepi ka maot husnul khatimah, salamet tina siksa kubur, salamet tina ba'ats, salamet tina hisab, salamet tina sirat, salamet tina mizan, salamet tina siksa neraka, nepi ka dus asup ka jero surga tisaha lamun mimiti lain jasa kiai, lain jasa guru-guru urang, bener teu? Tuh kiai ajengan ustad bah jasa ngalawi gede tinimbang indung jeung bapa, nilai sodakona pembalasan sodakona ge insyaallah leuwih loba. Alhamdulillah matak sing dae barang bere ka ajengan insyaallah. Mudah-mudahan we panitia ye. Aduh, buntenah lain ini ranahin. Insya Allah ikhlas lillahi ta'ala. Haji Rahmat Nurkhalid kemanapun ceramah ikhlas. Ikhlas. Dari bere amplop, ridho. Dari bere duit, ikhlas. Dari buruhan, ridho jeung ikhlas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kajen uing pas dari bere amplop, ge. Kajen dari bere duit, ge. Dari ikhlas. Ngan pamajikan sok nanyakeun ka. Pamajikan sok nanyakeun. Eta sokna. Awewe teh kana duit teh ih di mana hebo. Ieu mah punten Bu, Pak lain leuk lain beureun lain beja pamajikan uing di mah kabeneran awewe. Da eta mah kana duit. Ih, seueut. Teu pira uing neungeun duit dina salapan kitab 100.000 diriksakeun isuk leungit. Ditanyakeun teh ka pamajikan, "Ma, kulan ieu lain duit 100.000 diselapkeun dina kitab ka mana di tiang teh teu aya nya?" Kumaha pamajikan ngajawabna? Kalakah nangtung bari kalakah nyengir bari nempokeun barang baga. Apa geus kitu mah dawe teu bisa ngomong kan? Eh, eleh, pawana eleh. Sok sanajan kumis badag jangot panjang sorban ngarumpay. Wah, kangaran-ngaran ku awewe eleh. Tinggapleukna naon senjata na awewe teh? Bisa ngaleuleuskeun uheuras. Bahkan saking gagahna awewe mampu ngahirupkeun anu pae. Matak terus terang daripada balik ka imah pasya jeung pamajikan ribut jeung pamajikan riweuh jeung pamajikan lebih baik ayeuna abdi pasya jeung panitia.
Kumaha we bisnis mah penting bebenahan. Lanjut. Wayahna mujalasatul ulama sing daek campur gaul jeung para alimul ulama ngarah caang ngarah salamat dunya akhirat. Ayeuna urang rerejeungan jeung para kiai jeung para alimul ulama insyaallah piyaumil kiamah bakal babarengan teh masalah jeung para kiai jeung para alimul ulama beh dituna jeung para anbiya. Amin ya robbal. Kemudian hikmahna ngaji teh limaslahatil amal keur nyukseskeun ibadah urang ka Gusti Allah. Apan urang teh dibere tugas ku Allah di dunia teh ibadah, lih. Bener teu? Kupingkeun ayatna yeuh. Wa mal khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Saur Allah kesapati-pati kami nyiptakeun golongan jin jeung golongan manusia melainkan hikmahna keur ngalaksanakeun ibadah. Ngaran-ngaran ibadah baik mahdoh maupun goer mahdoh tidak terlepas dari yang namanya aturan. Mun teu ngaji jauh ti kiai kira-kira nyaho moal kana aturan ibadah. Nyaho moal? Apal moal? Dipaksakeun ibadah bari teu nyaho kana elmuna mardudatun la tuqbalu moal ditarima ku Gusti Allah. Nauzubillahi min wayahna sing daek ngarah sukses pengabdian ibadah ka Gusti Allah. Jelas motivasi sangkan urang dararaek ibadah ka Gusti Allah masrahkeun diri ka Gusti Allah turut tumut ka Kangjing Nabi ka Kangjing Rasulullah sing salaladar di dunia mualila isuk jaga ninggeto urang bakal pindah ke alam akhirat ngan samemeh pindah ke alam akhirat daik tedaik harus melalui pintu yang amat sangat kita takutkan maut ngaran. Betul? Gening maut ngadodo oh, borosok di poho-poho datang na temerenya tempo leres bantuan tepaduli ni tepaduli wah dendam tiga netanya pemodarajang pemudi kabehanana bakal mati atuh lain maut kalau menyebut maut cenah. Sing bener atuh sair teh. Piraku mimit dina itung-tung naot. Enggak usah. Menang hese dewek mikiran ot cenah. Gumak hese diajak bisnis teh. Ari maot rahasia saha? Pak RT lain. Pak Lurah lain. Pak Ustad lain. Sing rahasia saha? Gusti. Neng sabaraha taun umur neng? Kalau katilang cileungnya neng. Sabaraha umur? Angel mahlak mak mak tong tunggu dulu mak sabaraha mah Yuswa mak angel mak sabaraha mak 70 sabaraha 17 percaya mah 17 mak berapa mus hancur gitu sabaraha mak kaitung lah 50 60 70 nego 62 nego nego urang sing sehat ah amin panjang umurna tapi ka kiamah amin we nya batur banges mararaw teh culang tileum sorangan uing umur nepi ka poe ayeuna nepi ngadampal 40 taun ajeun teu nanya ge. Kasep teu? Kasep teu? Nyebut teu berarti lolos.
Uing 40 tahun, emak genep 22 tahun. Kira-kira cek otak orang nu pantas mati heula, nu genep 2 heula apakah nu 40 heula? Astagfirullahaladzim. Aduh, meuleuh tapak ieu ngaji ya. Anyar kene ngabahas kudu mahabah, kaula mah kudu cinta, kaula mah angel. Ngadoakeun maot mah majarkeun 40 heula. Waduh bener-bener. Sing bener mikir teh. Urang 40 tahun mah genep 2 cek otak urang nu pantes maot ya. Ah nu genep 2. Maksa hampuran mah. Wajar we mah mati heula geus geus heupeul. Masalah maut mah eueuh nu nyaho rahasia Gusti. Ngan sing salaladang di dunia moal lila urang sarerea bakal papanggih jeung anu ngaranna. Ya Allah ya Rabbana. Kullu nafsin setiap pihak bernyawa pasti bakal ngasaan maut. Bu, karena maut disebut nake ngasaan. Kecap ngasaan mah identik nate jeung dahareun. Kangaran-ngaran dahareun pasti rasana beda, rupana beda, ngaranna beda, leres. Aya jauh, aya bolu, aya ranginih, aya ranginang, aya wajib, aya gegeplak, aya papalis, aya kueh lapis. Bahkan di dia mah aya geuningan anu disebutna teh emping. Wayahna tak kudu disiapkeun kabehanana. Unta lain nyiniran da galib sok dibahana. Mun ngawartos. Yang namanya makanan rasanya beda, rupanya beda. Ngaranya beda. Lamun geus asup kana lambei urang, geus liwat ti koro urang, geus cicing dina jero beuteung urang, diproses sekian lama ketika diheujeunkeun di jero WC mah jadi seragam. Bauna sarua, ngaranna sarua, rupana sarua. Tai. Pihar tieunana keur hirup boleh jadi kayaan urang teh barareda. Nasib beda, pangkat beda, milik rezeki beda, bener teu? Kendaraan anu ditumpakan barareda imah oge nu dicicingan keur hirup mah barareda, leres? Baju anu dipake keur hirup mah barareda, betul? Engke mah raga jeung nyawa dipisahkeun ku Gusti Allah maot ngaranna. Yang namanya perbedaan teh moal aya. KBG jadi sarua, ngaran ge jadi sarua almarhum almarhum. Bener teu? Ngajepat ngajepat sarua dirurup, dirurup sarua make baju, baju sarua kaen kapan? Tilu lapis bari sarua bo. Boe. Naek kana kendaraan-kendaraan sarua pasaran ngaranna sok parkir di masjid teh. Nya rata-rata eta pasaran di masjid we, terminalna teh. Keur maeukeur ka masjid teh hoream katuruk katimpuk aya pasaran pan keueuh. Balik deui. Matak lamun masjid hayang pinuh jamaah, nah gampang pasaran ulah sok ditenen di masjid, pindahkeun ka imah RT. Sorry Pak, sorry Pak, sorry sorry cik. Aduh.
Asup kana tempat-tempat anu sarua kuburan ngaranna legana sarua jerona sarua satangtung jelema jeung sababar tangan rupku padung rupku lemah anak malah nincak pamajikan jeung cerikan dulur malah ngakusur tatangga jeung baraya malah ngakeupayan. Kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman, terputuslah pergaulan, terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kapan. Oke. Terima kasih yang tidak tepuk tangan sungguh terlalu kahayang. Udah gitu Bang Haji makan ulah harga nih ngalagu nak ngomong lagi pakai seni aneh kopi minum aneh tiis. Oke, okay. Ya selamat banyak sikan. Baik. Astagfirullahaladzim. Dianggap karuhun dewek kurang dulu. Heh, ini udah kena karena tikoro ya. Masih, masih puting ayunan. Dengekeun. Urang asup ka jero kubur, Bu. Salaki milu moal. Moal. Kawin deui. Bengal. Dihijikeun jeung tujuhna. Tahlil ompo dirah kalian ompo. Kapala. Ngalah teu olok modal. Anak milu moal. Harta banda dibawa moal. Ayeuna atuh moal. Pak. Aneh. Pak. Ulah bari ngada. Urang mau asup ka jero kubur pamajikan milu moal. Moal dilipen deui. Anak milu moal. Harta banda dibawa moal. Ya Allah ya Rabbana. Eueuh deui. Nu bakal marengan jeung dulungan dina jero pakuburan mah iwati amal. Amal urang. Amal soleh. Ini si soleh maut malah amal sana. Tukarunya-runya sama si soleh amal hari bawaan. Pas tapi kul khairot di ayana kumpulkan amal saloba-lobana jang bekel bawaan balik jaga ke alam akhirat. Jelas? Di dunia mah tong pusing-pusing teuing, tong stres-stres teuing, tong bingung-bingung teuing. Jalankeun we apa adanya. Naon sabab sagala rupana itu ieuna geus aya dina tanggungan Gusti Allah. Yang harus kita pikirkan adalah alam akhirat. Naon sabab? Sabab di akhirat mah kabahagiaan jeung penderitaan kembali karena amal perbuatan ayeuna urang di dunia. Jelas? Jelas. Aya tilu santri dipanggil ku guruna. Guruna teh bari diuk. Sanggeul ka? Oh, geuning geus jam 12 yeuh. Aduh, 2 jam yang ngaji ya. Terasa, weh.
Tenang, tenanglah. Semakin lama usaha, semakin gede bebenangan. Bener tuh? Nah, gitu biasanya. Kok merah tuh? Yang pulang tadi mana anu tiluan ya? Daya angin, daya hujan, daya SMS, daya telepon, daya ibaratnya angana. Mama manggil abdi ayah naon. Bade masihan biasa nes mama. Sanes. Da bias masak gedeng deui ge dibahanan ku panitia. Bade naon atuh mama teh asa kureuwas, bade masihan acis. Sanes. Da acis masak gedeng deui, mama bakal dipasihan ku panitia. Arintos naon atuh ama asa kureuwas? Kieu ja. Wayah nak maneh poe ayeuna, jam ayeuna, menit ayeuna, detik ayeuna, geura langkahkeun dua suku maneh, geura ayunkeun dua panangan maneh. Ka mana mama? Asup maneh hiji tempat nu poe mongkleng butara jinu teu ka tempo curug-curug acan, guha ngaranna ya. Teras ulah mawa batre, ulah mawa obor. Teras di mana-mana geus nepi ka tengah-tengah guha hekteangan batu saloba-loba. Tilu santri ngapulang miraka meneng. Dina hatena masing-masing barareda karetekna. Nu saurang mah ngaretekna kieu lah eta nu jadi guru. Nih tak asup ka jero guha tempat poek mongkleng putara jeung teu ka tempo curug-curug acan. Ulah mawa batre dititah neangan batu atuh anyel moal ge meunang. Mata kuing mah rek asup mah asup we formalitas pelebah neangan batu mah geuh moal ceuk nu saurang. Nu saurang deui mah katoel katajong kakara eta batu teh rek di bawah henteu mah moal. Nu saurang deui mah apapun parentah nu jadi guru rek kideung rek beureum rek amis rek balit rek kaharti rek teu kaharti ku kaula bakal dilaksanakeun singkat kata tilu santri asup ka jero guha mawa pendapat anu barareda tiluanana jungnang tu ngalangkahkeun dua sampean ngayunkeun dua panangan. Tiluanana asup kana jero guha bari mawa pendapat anu beda. Pendapat anu beda. Nu saurang mah liwat teh mung ukur liwat batu katoel katajong katokel teu daek malirek teu daek mawa. Nu saurang deui mah mung ukur mawa leungeun katuhuna wungku nu kenca mah lemor teu barang bawa. Nu saurang deui mah make ngelek ngegel pesak calana pinuh pesak baju pinuh angkaribu mawa pirang-pirang batu. Mawa pirang-pirang batu. Nu saurang pas nepi kana tungtung guha hiji deui kacaritakeun ieu tilu santri ngadon pararingsan teu inget di bumi alam teu inget di bumi alam. Nu jadi guruna bingung temang tungtung susah mana taya hinggana kumaha nyageurkeunana ieu tilu santri nu pararingsan teh. Etah guruna kunyampu nyemapatkeun jampe pamake manekung ka Allah Maha Agung muntang saraya ka Allah Azza wa Jalla. Waras tu makan jati-jati tu makan waras. Alawan izin Allah ya tilu santri hudang tina pingsan.
lilir-lilir ya perbanguna. Lilir-lilir ya perbanguna. Lir kadiang impen sare tobat. Obah. Titik. Mau aing berusaha ya. Hesek kikiat teh. Nak belajar gitu. Yang usaha. Untuk iya udah usaha. Tobat. Punya onjang menin tobat tobat tak. Tobat. Punya on. Tobat. Kunaon? Aduh, mama. Abdi geuninganan di luar bet papangih jeung. Jeung naon? Penyesalan. Mata abdi pararingsan ge nyesel. Kunaon make nyesel? Aduh, mama. Geuninganan batu anu dibawa teh ku abdi lain batu biasa, mama. Batu naon? Inten sarang permata. Abdi nyuhunkeun izin mama. Ka mana? Hayang asup deui ka jero buha. Allah nu nyokot loba nyesel kunaon teu leuwih loba nu nyokot saeutik nyesel kunaon teu loba nu teu nyokot sama sakali leuwih nyesel. Aduh adugan bebeja ka guruna mama. Naon? Nyuhunkeun izin. Rek mana? Hayang asup deui ka jero buha. Rek naon? Rek nyokot batu saloba-lobana. Rek mawa toronton, mama. Ya. Sok sanajan maneh cerik geuti utah geuti ngocak maratan bega ngajrit maratan langit hayang asup deui ka jero buha teu bisa da dibere waktu kur sakali-kalina. Lain menang untung kalah ka menang buntung, lain menang bahagia kalah menang sangsara teu bisa, ya. Tungtungna mah lu santri teh nyareresel. Tah, gambaranana sarerea teu pejabat, teu rakyat, teu nu miskin, teu nu beungar, teu nu bodoh, teu nu pinter, teu kiai, teu santri asup kana jero kubur, eces jelas caang bakal papanih jeung penyesalan. Nu loba amal, nyesel kunaon teu leuwih loba. Nu salti amal nyesel kunaon teu loba, nu teu beramal sama sakali leuwih nyesel. Adung-adungan bebeja ka Gusti Allah Rabbir ji'un. Gusti balikeun deui abdi ka alam dunia. Rek naon? La'ali a'malu shaliha fi ma taraktu. Rek amal Gusti, rek midamel amal soleh Gusti, rek sholat berjamaah Gusti, rek baca Quran Gusti, rek sedekah Gusti, rek ngamplokan kiai teh nu gede Gusti. Moal tanggung-tanggung Gusti. Lah teh Gusti Allah teh kalah teu bisa. Ulah hargeun sabulan saminggu moal dibikeun ulah hargeun saminggu sapoe moal dibalikeun ulah hargeun sapoe sajam semenit sadetik maneh teu bisa balik ti ka alam dunya. Tungtungna mah nyararesel sarere. Betul. Kasibuan usakum koblaan tuh hasabu pe araritung amalan-amalan urang ti ayeuna samemeh diperhitungkeun jaga di alam akhirat insyaallah. Hayang berkah hayang ya. Milik diri hayang berkah hayang ya. Bertambah hayang ya. Ayo urang amal melalui sedekah disimpuring sumping kaya tempat nyandak kalender tahun 2021. Dina eta kalender aya foto disimpuring, aya nomor WhatsApp, nomor HP, ngan weh teh nomor calana. Beli bisi bujing bapak Koryoki kalender tahun 2021 gambar disimpuring sinarang nomor sagala rupana aya.